Aduh, iya. Belikan ojek ge harereseng. Ampun, Mbah Hirup. Barudak mah der ka ditu, der ka dieu. Ari aing kieu kieu bae. Masya Allah bae heuh, ngaran kehidupan mah kieu meureun. Ih, ampun aing. Ih, kemana jeung heuh nya aing mah aneh heh. Rehe amat ti sanarieun aing mah jempling amat. Polongkong ieu, hirup. Aing. Gusti Alek. Eh, aing geus gagah kieu, celana geus bolong, baju geus gagah. Ih, angket dibalik aing bajuna boloon. Eh, kieu mah ganteng aing lah. Pakai topi deui lah. Ih, goreng amat ieu mah ya. Eh, motor aing geus gagah ieu. Aing dek ngancar ieu kelan aing boga duit henteu ieu. Eh, bancong geplak tuh. Beuh, aing geus boga duit ieu mah lumayan lah geus. Jadi ieu manganjang ieu mah. Hei, kemana dia? Ari dia nih kemana aing mah? Tek ada lah kitu aing jang geus gagah kieu, celana aing geus bolong geus, baju aing geus gagah kieu atuh ngajang lah aing mah, henteu dong dia di dieu bae. Ih, dia sesohoreun nganjang-nganjang bae. Ih, bating dia dong edan. Eh, sakieu aing geus gagah dong edan cenah. Ari dia dulu kongkorong gede kitu meureun. Aing geus diajak nganjang aing dong edan meureun. Geus teu zaman amat dia unjang-anjang kieu. Eh, dong zaman baheula anjang-anjangan. Ih, aing kuari mah bikang maulah di anjangan bae, dikawin atau dinikah. Ih, dia ieu. Eta sia atuh dikawin ku aing. Eh, teu dikawin mah rugi aing geus dianjangan geus dibere martabak ku aing. Atuh rugi ku aing teu dikawin mah. Lah, dia ngomongna doang. Ding, bating. Iraha boda kawinna. Dong edan. Dia ngaran aing edan edan we. Dia nu edan meureun sakieu aing geus keren gagahna deul baju aing doang Raffi Ahmad. Geus comblong ngan cedek bae di dinya tah. Eta sia mun ngomong heh. Aing sakieu kasepna deui dia dong Raffi Ahmad aing geus bae dia. Coba lamun aing ngaca ieu. Eh, geus kaca aing retak dah ngaca kumaha buah beungeut tong rogog kitu ngaca kana motor aing geus bagus kieu. Heuh, geus dia ngabul aing mah. Puas amat dia. Karek boga motor sakitu bae ge. Ih, aing geus ganti mah tuh. Molah anjang aing mah. Naon deui. Woi, ya. Jadi sok pencoblosan bisa. Ari dia biasa. Aing mah biasa lah aing mah nomor 2 Prabowo Gibran. Oh, dia meli Prabowo nya. Aing mah teu nyaho ieu bararingu. Bararingu. Ih, dia mah aing mah milih ge aing ku baringung-baringung segala aing mah. Geus serius ya bener milih saha? Ke ke. Jokowi bae kitu nya. Jokowi bae kitu nya. Ih, dia mah polongo. Gun Jokowi mah geus pensiun. Oh, kitu nya geus pensiun. Geus lah aing milik Prabowo bae. Kadang dia. Mat, urang kunaon teu main syuting deui? Teu nyaho ja si akangna ge jauh gawe meureun. Oh kitu meureun nya gawe. Urang lamun teu syuting-syuting mah moal jadi artis barang. Dia hayang kitu jadi artis. Aduh hayang lah, jadi artis mah loba duit. Aing ge hayang. Hayang naon kitu dia, tiba-tiba hayang bae, teu jelas. Hayang kadang dia jadi artis, ih dia deui. Eta budak keur ngomong naon nya, aing penasaran amat. Woi, keur naon dari adi dari yo? Kadeuleuna karami keur naon kitu. Dam tuh nyatanya bae kadoang a kasihan a. Oh, eta ham anu a kasihan. Kabur. Ari dia ka mana bae aing ngebul amat tuh budak dia. Pangin tas ieu barang nama. Tas gawe heula cagernya. Cager gawe di mana kuat? Gawe di Jakarta lah. Nanya gawe di lembur. Lain ari kamu hari di mana? Kitu kuari di mana? Biasa orang kuari mah ieu tah jadi guru, nah ngajar bareng budak leutik gitu tah. Hehe, jelema mah hebat. Jadi guru manfaat ilmuna. Ari urang mah beuh. Masya Allah bae. Gawe-gawe na proyek kawalahannya. Oh, ini tadi nama kepikir-pikir jadi dia kan ngajar atau takdir ti Allah bae geus kudu laki atuh jalani bae urang ikhlaskeun bae gitu kumaha dek kumaha deui gitu lain tah. Nya sih benar. Dan urang kitu lah nya ya. Kamana buru-buru amat sorangan tongan deui sih karak-karak panggih. Karena mun berangkat doang gitu. Berangkat ka ditu deui Jakarta. Oh, nya. Oh, geus ku urang didoakeun bae semoga sukses. Amin. Ya. Amin. Ya. Atur nuhun ya. Oh, sawangsulna. Atuh geus turun lah di dieu bae. Oh, siap dia di kamar kitu. Aing kana budak ngeluar. Oh, saya aing milu ya. Saya eh. Wih, bro. Wih, bro. Sehat, sehat. Sehat, bro. Weh, Ya, weh. Bro. Marana yo? Tas diarep. Ngopi, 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 ngopi. Ah, siap, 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 siap. Ih, aing ngarokok amat nih para rai. Ih, datang-datang dia ngarokok. Atuh aing boga rokok kumaha geus lah meta hiji yo. Nah, jangan ngeunah ari geus ngarokok main. Beuh, mantep na. Weh, dari adi dia ti tadi tah. Kita tadi aing aya saminggu meureun aing di dieu bae. Beuh, gawe naon dari saminggu di dieu? Deuleu bae ku dia, keur naon aing di Beuh, aing atuh meureun geus bulukan aing kopina gawe ngadeuleu aing. Beuh, edan dak dari ieu ngopi kok bulukan kieu. Ngeunah kitu aing mah. Heuh, jangan geus bau teh meong gitu. Pira gua amat dia coba. Ih, asem amat ieu mah rasana ieu mah. Eta meongan meureun heuh ieu bener.